Yang kami hormati Ketua PD Persisri Kabupaten Garut, Ibu Apong Sophia SPDI. Yang kami hormati ayah suantena Iya, ayahnya. iya, Juga iya. para tim kecil ya dari PA atau pendidikan anggota paket B. Nah, ada Bu Nur Latifah sebagai sekretaris PA ya, kalau di PD sebagai wakil ketua, tetapi di PA sebagai ibu sekretarisnya, kemudian Ibu Cucu sebagai bendahara. Nah, terima kasih dari tim kecil ya yang dibimbing oleh Ibu Ketua kita. Nah, kemudian dari seluruh peserta yang sudah hadir pada kesempatan kali ini ada 26 orang. Nah, mungkin kalau lihat dari peserta yang kemarin mah di grup teh berapa yang peserta kemarin teh selain Bu Imas yang sedang sakit ya. Nah, kita cobi orang tinggal bona sabaraha peserta nu teu acan hadirnya. Hampir 50-nya nu kemarin teh. Di sini nah ada rekapnya ya, ada sekitar 51. Nah, 51 peserta yang terdiri dari seluruh Taskil PD Persistri. Kemudian sisanya adalah dari perwakilan cabang-cabang ya. Ada 51 peserta, mungkin minus Bu Imas ya, Bu Imas Maslahat yang sedang sakit. Kita doakan bersama. Allahumma rabbanas mudhibal ba'si ishfi anta syafi la syafiya illa anta syifaan la yugadiru saqoman. Nah, baiklah, karena waktu yang sudah malam ya dan tidak ada lagi seremonial untuk pembukaan, karena ini adalah lanjutan dari paket A ya. Sekarang paket B itu sama, kurang lebih 3 bulan kita akan melaksanakan pendidikan anggota ya. Mudah-mudahan semuanya diberikan kesehatan, kelancaran, ada rezeki untuk kuotanya juga, pokoknya HP-nya juga sehat, baik-baik saja. Nah, untuk itu waktu kami berikan kepada Ketua PD ya yang akan mengawali materi pertama Quran Hadis. Nah, insya Allah akan beliau sampaikan kepada Ibu Apong, dipersilahkan. Hatur nuhun, Zakillah, Bu Penti, beserta tim PA, ada Ibu Nende, sarang Ibu Cucu, nuhun, program sasarangan orang laksanakan, mudah-mudahan benar-benar kanggo kasayan orang. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fahuwal muhtadi wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'da. Ibu sadayana nu kusim kuring dipihormat. Alhamdulillah halayan irodah sarang kudroh nati Allah Subhanahu wa taala. PA Paket B dina masa jihad 2005-2028 sasarangan tiasa dilaksanakeun kanggo munggaran simkuring paparihan tugas kanggo maparin materi Quran sareng hadis anu mana dina Quran sareng hadis ieu teh aya puluhan anu bade sasarangan masalah abdi menggurui paintennya punya bisa nggakkan atau disajikan dalil-dalil syariat Islam mengenai 3 hal yang paling penting dalam ajaran Islam. Sebagaimana Ibu pahami dan ketahui bahwa syariat Islam itu terbagi ke dalam 3 hal, ada akidah, ada ibadah, dan ada muamalah atau biasa disebut akhlak ya, ada akidah, ada ibadah, dan muamalah. Nah, di sini akan disampaikan bahwa akidah, ibadah, dan muamalah yang kita lakukan sehari-hari dalam wujud pengabdian ibadah kita terhadap Allah Subhanahu wa taala
tidak mungkin kita dapat melaksanakannya tanpa berdasarkan dalil. Nah, inilah yang akan disampaikan dalil-dalil menurut Quran dan hadis yang terkait dengan akidah, ibadah, dan muamalah. Pada malam ini, insya Allah yang akan disajikan barangkali hanya cukup satu hal, yaitu terkait dengan akidah. Ibu-ibu semua kami yang saya hormati, nanti dalam akidah itu akan dipaparkan tentang apa itu akidah, apa saja yang terkandung dalam akidah atau biasa disajikan oleh Ibu Nur Latifah, oleh Ibu Sekretaris. Terima kasih. Di sana sudah tampil ya Bu ya PowerPoint-nya, bahwa yang akan disajikan pertama adalah akidah yang berkaitan dengan keimanan atau tauhid. Ya, ada tauhid. Nanti pertemuan berikutnya insya Allah akan disajikan ayat Al-Quran dan hadis yang berkaitan dengan ibadah. Dan terakhir ayat dan Al-Quran yang akan disajikan mengenai muamalah, sedikit tentang ekonomi, secara garis besar tentang perkawinan, waris, atau makanan dan minuman, dan penyembelihan. Untuk malam ini, insya Allah akan disampaikan terkait dengan akidah atau keimanan atau biasa juga disebut tauhid. Nah itu. Ibu-ibu pilih pacampur bahasa cimkuring bahasa Samarang sareng bahasa Indonesia hapunten satu acana bunya anu kahiji akidah. Akidah adalah inti ajaran dalam syariat Islam. Akidah diambil dari akdun. Akdun itu artinya tali atau pengikat, ya Bu ya, tali atau pengikat yang zamannya merupakan aqaid. Ya, aqaid berarti kalau ada aqaid itu merupakan ikatan-ikatan atau pengikat-pengikat atau tali. Mengapa akidah disebut akdun? Nah, akidah disebut akdun atau aqaid karena di dalamnya nanti pelajari tentang keimanan yang mengikat hati seseorang dengan Allah. Sekali lagi, ini dari namanya dulu, makna akidah, ya. Akidah diambil dari kata dasar akdun atau namanya aqaid yang berarti adalah tali atau pengikat. Mengapa ini disebut aqaid atau akidah? Karena dalam akidah atau dalam pelajaran dalam materi ini atau dalam ilmu ini akan dipelajari tentang keimanan yang mengikat hati seseorang dengan Allah, baik meyakini wujudnya ataupun meyakini keesaannya atau meyakini kekuasaannya. Itu yang akidah. Jadi kalau dalam menurut pendapat lain bahwa akidah secara bahasa berarti sesuatu yang diikat kuat dan ditetapkan dalam hati seseorang. Secara istilah akidah adalah keyakinan yang pasti dan mantap terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala dan segala yang wajib diimani. Dan Bu, upami urang aya keyakinan terhadap sesuatu, aya naon teh kapercantenan karena hiji perkara ngikat dina hate, pamitur Ustad Amin Mutan mah ulah coba-coba meyakini sesuatu yang di luar ketentuan tos ditangtos dina Al-Qur'an dan Al-Qur'an dan Sunnah. Naon margi pami eta keyakinan teh tos lebet kana hate ngikat bakal jangan akidah. Contoh
Kapungkur beredar di masyarakat urang pamipanangan kekerejetan atanapi socak kekeredepan eta sok aya keyakinan di sebagian masyarakat mun socak kekereceman bakal nangis mun panangan naon Bu eh kekelateran bakal naon atau ngimpen non teh kenging lauk tetesok dikaitkan sareng sesuatu yang akan terjadi upami eta keyakinan teh tebet kana manah urang wanti-wanti saur Ustad Amin Muhtar mah bisi mengket kana hate janten sebuah akidah jadi keyakinan nu menetap dina hate eta sur bahasa bunya tah akidah oge sok disebat oge ku istilah tauhid. Tauhid merupakan salah sawios ilmu anu dihukuman ku fardu ain. Margi sakumaha ku ibu di uninga bahwa ilmu teh aya anu fardu ain atanapi sareng fardu kifayah. Fardu ain mah wajib tiap individu mempelajari eta ilmu. Sawiosna ilmu anu fardu ain nu milik kusadayana teh ilmu tauhid. Para ibu sadayana mengenai makna tauhid kantos bahas di materi satu acana ku di PA hiji PA paket A ku ibu Haji Kakah nangis kuring ngulah sakedi palinten etang-etang emutan bahwa kecap tauhid teh berasal tina kecap wahada yuwahidu tauhidan nu hartosna nganggap hiji tina sekian anu aya gitu menganggap satu dari sekian yang ada gitu. Hanya satu-satunya pamidina buku tauhid Ustad Areng mah nu disebat tauhid teh artinya menjadikan sesuatu itu hanya satu atau menganggap satu dari sekian yang ada. Simkuring ngantos maparin ilustrasi seperti contoh di Lembang ayat tahu tauhid kan sebabnya didugikan di PD. Ayat tahu tauhid. Mungkin si bapak anu ngagaduhan pabrik tahu eta teh menganggap atau bercita-cita atau punya harapan bahwa hanya satu-satunya tahu yang dari sekian banyak tahu panginten tahu anjeuna nu pangraosna nu pangsaena pangbersihna dan nah itulah tauhid sok eta mah secara bahasa nanging secara istilah nu disebat tauhid teh nyaeta ngajadikeun Allah hiji-hijina kehususan yang dari nu disebat tauhid numutkeun istilah surah teh Usaimin mah nyaeta menjadikan Allah sebagai satu-satunya sesembahan yang benar dengan segala kehususannya. Punten eta aya dina sarah salah satu usul. Tah secara makna tauhid sareng akidah jadinya me secara makna. Anu saterasna macam-macam tauhid. Dina lampiran anu disanggakeun ku Ibu Sekretaris PA tos ditampilkeun bahwa tauhid teh aya sababaraha rupi. Anu kahiji tauhid rububiyah. Nu kadua tauhid uluhiyah. Aya nu katilu mah didinya disanggakeunana rukun iman atanapi dina kitab musanes disebutkeun tauhid zat wa sifat. Artinya tauhid zat dan sifat. Wihan deui tauhid teh aya 3 rupi, aya tauhid rububiyah, aya tauhid uluhiyah, aya tauhid zat wa sifat. Anu kahiji tauhid rububiyah. Rububiyah diambil tina kecap Rabbun. Nyebutnya Rabbun.
Saur Muhammad Sholih Al Utsaimin naon anu dimaksud dengan Arab saur Syekh Utsaimin mah adalah sesuatu atau yang terkumpul di dalamnya yang memiliki 3 sifat tetap. Arab adalah yang terkumpul 3 sifat padanya, yaitu penciptaan, kepemilikan, dan pengaturan. Jadi, tauhid rububiyah adalah meyakini hanya satu-satu Allah itu pencipta, Allah itu diyakini sebagai pemilik, dan Allah itu diyakini sebagai pengatur dalam berbagai hal. Itu tauhid rububiyah. Jika hanya ada satu sifat dalam zat itu hanya sebagai pencipta tapi tidak bisa mengatur, berarti itu bukan tauhid rububiyah. Menurut Syekh Utsaimin mah yang dimaksud dengan tauhid rububiyah mah mesti dalam zat itu terkumpul 3 sifat, yaitu penciptaan atau anjeunna pencipta, yah pemilik, yah pengatur. Upami pencipta, contoh punya sebagai ilustrasi. Di Indonesia, kantos aya murangkali SMK nu tiasa nyiptakeun helm nu tiasa berstandar internasional. Nah, anjeunna sebagai pencipta waktu sarita. Tapi si ciptaan anjeunna teh ibu dipester ku hiji perusahaan dengan sekian harga. Nah, otomatis ketika tos dipester ciptaan anak anjeunna walaupun sebagai pencipta tadi tidak bisa memiliki lagi hak untuk mengembangkan dari ciptaannya itu. Sedangkan Allah bukannya sekedar pencipta, tapi Allah juga zat pemilik gitu. Allah yang menciptakan kita, Allah juga lah yang memiliki kita. Kita hanya sekedar hamba yang dimiliki apapun yang memiliki Allah sebagai pemilik rizki. Tadi dipastikan ke orang panggil eta nak gitu bener. Nah, juga Allah itu sebagai kalau tauhid rububiyah mah Allah itu sebagai pengatur naon nabu, pengatur segala sesuatunya untuk kita. Pengatur rizkinya, nu ngatur yuswana, nu ngatur rizkina, nu ngatur naon deui Bu? Robna Allah tuh Rob segalanya. Rububiyah Allah teh pencipta. Kita hanya bagian kecil dari ciptaannya. Pada ada di luar sana banyak sekali ciptaan-ciptaannya. Pencipta langit dan bumi, pencipta siang dan malam, yang menciptakan jin, juga kita mah hanya bagian kecil dari ciptaannya. Yang menciptakan pasangan kita, yang menciptakan hidup dan mati kita, khalaqal mauta wal hayat, dan yang menciptakan binatang serta tumbuhan-tumbuhan yang lain. Secara keseluruhan Allah lah Rabbul Alamin, pencipta seluruh. Nah itu yang dimaksud dengan tauhid sebagai pencipta. Allah juga lah yang memiliki pemilik tadi ya, pemilik langit, pemilik bumi, pemilik siang, pemilik malam. Kita patut memohon perlindungan kepada Allah dari berbagai hal keburukan yang telah Allah ciptakan sebagaimana telah diajarkan di surat Al-Falaq. Para ibu sadayana di panjang teuing kata rububiyah paling da ayat maseur upami ibu kersa milari ini mah panginten tidak panitia kecil hanya menyodorkan contoh sebagian contoh dari ayat dan hadis yang terkait dengan tauhid rububiyah.
Tauhid rububiyah yang disampaikan di sini adalah di surat Al-Ikhlas dari ayat 1 sampai 4. Eh, Ibu bisa lihat ya Bu ya di tampilan sana. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ini yang berkaitan dengan tauhid rububiyah. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sebetulnya masih banyak Ibu yang terkait dengan ayat-ayat Al-Qur'an mengenai pengaturan atau rububiyahnya Allah. Nanti Ibu bisa lihat di surat Al-Hadza terdapat ya yang ke alhamdulillahirabbil alamin tentunya didinya penciptaan ada di surat Luqman ayat 11, ayat di surat Fatir ayat 3, ada di surat Al-Anbiya ayat 30, ada di surat Ibrahim ayat 19 sampai 20 banyak Bu. Seueur gitu nya seueur pisan ayat-ayat anu kaitanana sareng penciptaan Allah anu sakitu seueurna. Ibu tiasa ayeuna mah tos dipaparinan salah ku Ustad Gun-gun tinggal klik Al-Bahis nya Bu Al-Qur'an. Tinggal ketik kecap khalaqo bakal murudul Bu ayat naon anu diperiyogikeun ku urang gitu. Ieu mah hanya sekedar salah satu yang terkait dengan rububiyah di dieu mah panten aya as-samadna Bu. Allah itu tempat berharap, tempat meminta segala sesuatu. Itu. Terus ada di surat Al-Baqarah yang disampaikan di sana bahwa Allah itu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khuduhu sinatun wala naum lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Nah itu yang berkaitan dengan rububiyah kepemilikan Allah, bahwa Allah itu lahu pemilik ma fis samawati wa ma fil ard, apapun yang ada di langit dan apapun yang ada di bumi. Ibu bisa lihat lafaz yang digunakan as-samawat itu bentuk jamak, tapi al-ard itu tunggal, menunjukkan bahwa langit itu bukan satu tahap, tapi Ibu juga sudah paham bahwa Allah menciptakan dengan beberapa lapis langit yang ada di atas kita. Selanjutnya ada hadis yang disampaikan di sini riwayat Muslim, ini masih juga terkait dengan rububiyahnya Allah. Ini hanya juga sekedar memberi contoh ya Bu ya. Nanti Ibu bisa kembali melihat atau napi milari di Al-Bahis Al-Hadisi bakal seueur murudulnya bunya nanti hadis-hadis yang terkait dengan rububiyahnya Allah. Ini hanya salah satu contoh. Innallaha la yanamu, bahwa sesungguhnya Allah itu tidak pernah tidur. Wala yanbagi lahu ayyanama, dan tidak layak tepantes Allah upami kulem. Nah, pami tadi Subuh Nur Hayati bapong sigana tunuheun nyada berarti abi mojalmi. Bakal kakenaan ku sifat tunuh nya Bu, sifat nun teh bobo gitu hayang kulem da wengi mah waktosna kulem jadinya. Innallaha la yanam, sesungguhnya Allah itu tidak tidur dan tidak layak untuk Allah tidur. Upami iya punya janten akidah tadi di tapakuran pami hadis ieu sareng ayat anu tadi dijantenkeun naon teh kakiatan dina kaimanan urang
urang moal asar moal rugel pami ayah hiji kajantenan nu nimpa ka urang nu eta nimpa teh raoseun atanapi teu raoseun keur urang. Hiji waktos urang ngaraos teu raos ku hiji jalmi, apakah itu merasakan aya naon teh Bu pami di bahasa masyarakat mah asa dipitnah, asa ti dituduh, asa kumaha. Tapi pami ibu gaduh keyakinan ieu meungkeut dina manah urang teu kulem jeung teu pantes kulem. Ari teu kulem berarti Allah itu al-hayyu, hidup, maha hidup. Ari hidup mah pasti uninga kana naon anu terjadi anu nimpa ka hambana sadayana naon bakal jalmi mah ibu terbatas paningana, terbatas kemampuanana, terbatas panginten kana naon teh pemahamanana. Mun teh masa kilas tanana kadinya kana hiji perkara eta we nu ngikeutna teh bahwa nya anu padahal umpamana secara pami di gembleng atanapi kumahnya sanga ieu keunana bahwa eta teh mungkin saja tidak terjadi. Tah, upami urang ngagaduhan keyakinan yen wios da Allah mah teu kulem sareng teu boro-boro ning kulem tunuh oge henteu kitu tah. Upami ngagaduhan keyakinan kitu diperlakukan baik, tidak diperlakukan baik, kanggo muslimah Bu moal aya karugelan. Naon margina ajaban li amri mukminin. Kanggo nu mukmin mah sagarupi oge takjub sare takjubnya heran gitu Bu. Nanaon ge akan menjadi sebuah kebaikan, diperlakukan baik janten baik upami sabar. Tidak diperlakukan baik pami sabar mah tetap akan menjadi sebuah kebaikan gitu. Eta bunyi wihandai kana hadis tadi bahwa Allah teu pernah dan tidak layak baginya untuk tidur. Anjeunna Allah menurunkan dan mengangkat timbangan rezeki wa yarfa'uhu yurfa'u ilaihi amalul laili qabla amalin nahar. Allah itu amal malam diangkat kepadanya sebelum amal siang dan amal siang malam. Jadi aya pami dina hadis sanes manya punya malaikat teh ngangkat amal urang teh gini pami bahasa marurang kalimah laporan, aya laporan harian, aya laporan minggonan, aya laporan sasihan, aya laporan tahunan. Nah, begitu juga dengan malaikat. Malaikat itu mengangkat amal kita ke langit sehari 2 kali, di waktu pagi, di waktu petang hari. Pami mengonan tos ibu get uningannya Senin sareng Kemis. Nyebutnya pami tahunan teh dina sasi Sya'ban. Nyebutnya saterasna hiji heula Bu. Tauhid rububiyah. Dan tauhid rububiyah tauhid nganggap hiji yen Allah teh Rabbun teh Allah sebagai pencipta, Allah lah sebagai pemilik, dan Allah juga lah sebagai pengatur. Pemilik pencipta langit dan bumi, pencipta siang dan malam, pencipta manusia dan jin, pencipta apapun yang ada di seluruh alam ini. Juga pemilik yang dia ciptakan tadi. Kemudian Allah sebagai Rob juga adalah sebagai pengatur, nungatur kahirupan, nungatur rizkina, nungatur yuswana, nungatur jodona, nungatur iraha mautna, gitu. Sadayana dengan pengaturan Allah dan pengawasan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di sana disampaikan
dua ayat bisa ya atau sebagai ragu contoh bisa dalil harapan. untuk tauhid rububiyah di surat Al-Ikhlas dan di surat Al-Baqarah juga ditampilkan satu hadis dari riwayat Muslim. Itu yang pertama. Yang kedua, tauhid uluhiyah. Tauhid uluhiyah, uluhiyatun tina ilahun punya zamana adalah uluhiyah. Nuhartosna keesaan. Naon tauhid uluhiyah mengetahui dan Jadi apanya? meyakini bahwa Allah itu mempunyai uluhiyah dan ubudiyah atau hak untuk diesakan dan hak untuk disembah atas seluruh ciptaan dan memfokuskan seluruh pengabdiannya hanya kepada Allah. Ia tidak berdoa kecuali kepada Allah. Dia tidak berkurban hanya kepadanya. Tidak takut, tidak berharap kecuali hanya kepada Allah. Intinya tauhid uluhiyah itu mengesahkan Allah dalam berbagai aktivitas, dalam ibadah dan ketaatan. Ia lurus dalam niat dan benar dalam kaifiat. Sebagai dasar untuk tauhid uluhiyah, ini salah satu contohnya adalah ada di Quran surat Al-Bayyinah ayat yang kelima. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin hunafa wa yuqimus shalah wa yu'tuz zakata wa dzalika dinul qayyimah. Padahal mereka hanya diperintah untuk menyembah Allah dengan ikhlas, mukhlishina lahuddin, dengan ikhlas menaatinya semata-mata karena menjalankan agama dan juga yuqimus sholata mendirikan sholat wa yu'tuz zakat dan menunaikan zakat wa dzalika dinul qayyimah dan yang demikian itulah agama yang lurus dan benar. Itu di Quran surat Al-Bayyinah ayat yang kelima. eh, Sebagai contoh hadisnya ini di mastering punya pelajaran Nuju Sanawiyah bahwa bunyal Islamu ala khamsin sahadatin alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis shalah wa ita'iz zakah wal hajj was saumi ramadana. Ini ada hadis riwayat Bukhari dan Muslim di nomor 16 dari Umar, hadisnya sahih namanya. Untuk tauhid uluhiyah, Ibu untuk tauhid uluhiyah untuk mengesahkan Allah nyebutnya ngan ayat anu tadi di surat Al-Ikhlas tiasa oge Bu dianggo dasar kanggo tauhid uluhiyah. Nukul huwallahu ahad yang ada di atas punya nu aya di luhur mengesahkan ahad deh tunggal bukan hiji teh bukan dua diambil satu tapi Allah mah memang hanya satu gitu mengesahkan tunggal tauhid uluhiyah. Teras painten Bu dina bilih lepat abdi ieu tauhid diteraskeun menu ayat salajengna Kepada makhluk teraskeun heula nya punya bilih ka ieu keun menciptakan pami di dieu ditampilkeunana anu salajengna teh rukun iman kekuatan sok Allah sanaos dina pendapat sanes Allah yang maha tauhid teh aya tauhid dat sifat kita mah hanya sekedar penamaan painten bunya bahwa kayak di segala pila di heula materina aya di kehasanan dan sifat nama dan sifat Kang Allah sementara sakit heula painten Bu mangga bilih aya nu bade ditaroskeun heula bilih disangakeun heula ka Abu eta ka Bu Penti mangga Bu Penti sakit abi milari heula kaitanana sareng tauhid uluhiyah bilih kirang lengkap hadis
Baiklah ibu-ibu solihah yang dirahmati Allah, intinya kalau saya boleh simpulkan, intinya kalau tauhid rububiyah itu eh, mengesahkan Allah dalam perbuatan Allah gitu ya. Jadi perbuatan Allah kepada kita misalnya bahwa hanya Allah yang menciptakan, hanya Allah yang ngasih rezeki, hanya Allah yang bisa menghidupkan, hanya Allah yang bisa mematikan, hanya Allah yang bisa mengatur seluruh alam ini ya, bahwa Allahu khaliqu kulla syai', bahwa Allah adalah pencipta segala sesuatu. Misalnya kita berkeyakinan, saya yakin hanya Allah yang menciptakan saya gitu. Saya yakin hanya Allah yang ngasih rezeki gitu. Saya yakin hanya Allah yang bisa mengatur hidup saya misalnya. Tapi kalau tauhid uluhiyah mengesahkan Allah dalam ibadah hamba kepada Allah. Jadi kita ibadah kita kepada Allah, bahwa semua bentuk ibadah itu hanya untuk Allah, bahwa sholat kita karena Allah, doa kita hanya kepada Allah, kita hanya bertawakal kepada Allah, kita hanya berharap kepada Allah, takut kepada Allah, menyembelih kurban ya untuk Allah gitu ya, bernazar karena Allah, bahwa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, hanya kepadamu kami beribadah, hanya kepadamu Nah kami itu, iya kan meminta aku dulu. pertolongan. Jadi misalnya contohnya bahwa ya kita hanya berdoa itu hanya kepada Allah gitu, bahwa tidak menyekutukan kepada siapapun ya dalam beribadah. Nah seperti itu. Terakhir tadi ada tauhid asma wa sifat, ada ya belum dibahas secara rinci ya Bu. Jadi Mula. kesimpulannya rububiyah mah perbuatan Allah kepada makhluk ya, tadi Allah nyiptakeun, pami uluhiyah mah kita beribadah ya, ibadah makhluk kepada Tadi ke Allah. temennya. Nah, tadi seperti itu. Mangga bilih aya nu bade ditaroskeun seputar tadi ya, ayat-ayat terkait Bukan. tauhid rububiyah dan tauhid uluhiyah. Mangga kita bagi Tadi paling bukannya namihan Nanti tauhid zat sareng asma wa sifat mohon bilih kalanggu gabi. mohon bilih pada Tadi dihatamkeun heula ya mun bunya, mangga. aya tauhid mun tauhid dat asma wa sifat ya sebagian dina buku tauhid sada ceng mah nganggo tauhid zat asma wa sifat, meyakini bahwa Allah itu memiliki nama-nama yang baik, pengakuan dan kesaksian yang tegas atas semua nama dan sifat Allah yang sempurna, sesuai dengan yang ia tetapkan bagi dirinya dalam Al-Quran juga dalam hadis. Sebagai contoh saja untuk tauhid asma wa sifat ma ada di surat Al-A'raf ayat 180 ya Bu ya, dan Asy-Syura ayat 11. Anggo contoh unggul Bu, engke tiasa panginten ibunya margi tos konsina ku Ustad Gun-Gun dipasikeun ku tiasa milari nyalira panginten da. Ieu mah sadayana ge seueur anu tos tiasa we anu naroskeun ge di waler pamin teu mah mangga we sasarangan gitu. Sakitu unggul panginten Bu Pen, mangga. Baik, nah terakhir ya asma wa sifat. Asma itu nama dan sifat Allah ya. Misalnya Allah Maha Rahim, pengasih, Allah Maha Alim, Allah Maha Tahu, itu mah ya tentang asma wa sifat Allah. Nah, sudah ketiga-tiganya dijelaskan oleh Bu Apong, baik tauhid rububiyah, uluhiyah, asma wa sifat. Silahkan, nih tadi sudah ada yang raise hand ya, Bu Hendrayati. Ya silahkan yang sudah raise hand, Bu Hendrayati, mangga. Bu Hendra. sakedap Bu Penti. Kumaha Bu? Sakedap Bu Penti abdi nginformasikeun heula Mangga. materi anu kanggo sesuai dina juklak juknis teh tentang ayat-ayat dan hadis mengenai akidah. Jangan bilih naon naroskeun materi anu pertama ayeuna teh tentang ayat-ayat Al-Qur'an sareng hadis tentang akidah dan ibadah. Nah, ya panginten tadi saur Bu Apong tos urang tos dipasihan ieu nana ku Ustad Gun-Gun kanggo milari referensi tentang seputar ayat-ayat Al-Qur'an dan hadis, panginten kanggo menambah wawasan mah tiasa tidinya. Lajang panginten kanggo absen parantos di-share di kolom chat. Mangga. Atur nuhun, Bu. Atur nuhun informasina Ibu Nur Latifah. Nah, selanjutnya mangga Bu Hendrayati. Ya Bu, hatur nuhun pasien waktos.
damang sedayana. Alhamdulillah. Ieu mah nyuhunkeun ieu Bu penguatanana pangintennya punya nalika aya keneh termasuk biasa jadi di antara urang anu masih tadi maparin contoh Bu soca kekerenyedan pandangan komo ngimpi lauknya Bu tok seueur rizki ta eta teh Bu kumaha nonnya ngiatanana kanu masih keneh percanten kadang gitu tong bujang nu sanes gitunya di keluarga abdi oge sok masih kene alah ngimpi lauk mah cenah alus rezekina seueur terus bakal bagus we lah gitunya ngasih teh tak eta kanggo memberikan pemahaman anu lebih jelasna ku bahasa anu tiasa didugikeun nya bahasa di dinten ti sapertos kumaha gitu nyungkeun bangtosanana. Terus anu kadua patarosan teh kan sifat Allah teh aya sifat jaiznya punya. Aya sifat jaiz anu memang hak prerogatif Allah gitu. Nah panginten upami mah dikategorikeun kana uluhiyah sareng ubudiyah, panginten lebetna teh ka mana gitu. Aya sifat jaiz Allah anu memang hak prerogatif Allah. Nah, sifatna teh kana naha lebetna kategorina ubudiyah, non uluhiyah atanapi non anu hiji rububiyah gitu tah. Mung sakitu panginten Ibu samentawis mah. Mangga Bu Apo. Langsung we Bu. Mangga langsung we hiji-hijinya Bu. Kahiji anu kahiji perkawis naon teh kebiasaan anu tos beredar di masyarakat urang dikaitkeun sareng kajadian-kajadian nu tumiba ka diri urang mun kakerenyedan pami soca kitunya atanapi nyimpen ta eta teh berarti uih deui Ibu kana makna tauhid di awal berarti pemahaman kana tauhidna teu acan salaras-larasna pami ta eta upami ngimpen lauk bakal sae rezekina lebet kana mana ngiket kana hate bakal jadi keyakinan hegue leres ngimpi nonton newak lauk enjingna aya nu mayar sametan tuhnya bener dikait nah gitunya nah eta nu kedah dibasmi ku urang teh dilelempeng bahwa mun mah leres gitu dek ngadoa we unggal poe teh sangkan ngimpi ieu non teh ngabedahkeun Ngimpi lauknya ngimpi ngabedahkeun padahal teu sadayana nu kitu nyebunya tong boroni ngimpi naon teh newak lauk gitu ngimpen di pasihan artos wae bukti nama gugah bobo pandangan anak kosong da eta mah mung ngimpen jadi ulah kaitkeun eta nu disebat akidah teh jika keyakinan terhadap sesuatu geus ngiket kana hate. Nah, ari akidah teh panginten kedahna nu tadi teh nu meungkeut kana hate teh keyakinan nu tilu yen Allah rububiyah, uluhiyah jeung Allah teh ngagaduhan nami-nami sifat anu sakitu saena anu sifat-sifat Allah nu 88 teh eta teh memang leres sareng sesuai sareng namina kitu. Wihan deui kumaha cara ngabrantasna paparin panginten penjelasan yen eta teh teu berdasar tina syariat anu salaresna syariat anu lurus mah panginten teh nu berdasar tina Quran sareng hadis eta teh Bu sisa-sisa animisme sisa-sisa peninggalan ti sesepuh kapungkur aya kukupu tah bakal aya tamu nya punya berarti nu pangseuna tamu mah nu caket kemang nu di payun bumi na teh aya kemang berarti mah kalebetan kukupu
Moal aya tamu hiji-hiji acan. Buktosna tamu mah dek aya kupu-kupu dek henteu geuningan buktos aya weh tamu mah gitu tah. Janten nu kedah dieukeunan teh kitu. Nu kadua walau alam bisawab nya. Nu kadua tadi naon Bu nu naha naon teh Bu? Jaiz Patarsa teh sifat jaiz Allah masuk karena kategori uluhiyah atau napi rububiyah gitu tah. sifat wajib punya nu Jaiz kaya mah jaiz. iya mah jaiz mah boleh nya ari wajib mah anu sok disebutnya nu sifat wajib bagi Allah tuh nu aya 20 teh ya. Ibu sifat jaizna naon wae? Sobina contohkeun sifat jaiz Jaiz Allah ma anu hak tip Allah gitu. Kumaha Allah tah. sepertos nah lebet kana rububiyah uluhiyah kami numutkeun abdi nyebutnya hak prerogatif Allah mah kana rububiyah tiasa Allah bade nyipta wae oge eta mah tos janten hak prerogatif Allah. Allah bade nyiptakeun bentuk jalmi kumaha wae urang teu tiasa kan kantos geuningan aya penelitian cenah lamun hoyong pinter mah sel otak tinu profesor jeung si anu nu pinter deui teh dihijikeun. Da upami anu sae jeung nu sae bakal nu sae tak geuningan nu sae jeung nu sae teh kalah idiot si murang kalihna teh mun kitu. Atanapi biasana lamun bapana kasep, indungna kasep, pasti budakna teh kasep pisan. Ibuna geulis. Bapana kasep, putrana mun istri geulis, etana kasep. Ternyata aya geuningan Bu, ramana kasep, ibuna geulis, tapi putrana biasa-biasa saja, berarti rububiyah Allah anu nyiptakeun, Allah oge nu nangtoskeun, eta mah tos hak prerogatif Allah sapertos nangtoskeun naon teh nangtoskeun hayu sareng hirup sareng maotna urang teu tiasa di nyala dina surat Nuh mah teu tiasa dipundurkeun, teu tiasa di saatan layas takdimuna walayas takhiruna, jadi teu tiasa dipayunkeun, teu tiasa dipengkerkeun. Manawi Bu Penti nu tiasa ngiatan. Da duanana ge tiasa lebetnya Bu Penti. Jadi pami Jazakillah Bu. Mohon Bu eta ngiatan sakede kebetulannya. Jadi sifat jaiz mah kan Allah itu berhaknya melakukan apapun tidak melakukan, misalnya sesuai dengan kehendak Allah, bade maparan rezeki bade henteu ka jalmi etanya, misalnya dia sebetulnya itu mah lebih dekatnya dengan tauhid rububiyah karena eta mah kan af'al Allah af'alullah kan. Jadi rububiyah, tauhid rububiyah itu kan af'alullah, perbuatan Allah, misalnya nya Allah teh bade nyiptakeun bade henteu sesuatu eta nya kumaha Allah we, misalnya Allah mau memberi rezeki dengan kadar kepada si A mah dipersempit, si B mah diperluas, misalnya itu kumaha Allah, misalnya Allah mau menghidupkan, mau mematikan, bade memuliakan, bade menghinakan, nah itu kan af'alullah. Jadi sifat jaiz teh pami sebetulnya dua-dua naganya masuknya Bu, tapi lebih dekatnya misalnya bahwa makna jaiz teh kan fi'lu kulli mungkin au tarkuhunya, bahwa Allah teh berwenang gitu ya, melakukan segala sesuatu ataupun Allah berwenang untuk meninggalkannya. Tadi misalnya Allah memberikan kekayaan, kasih ilmu henteu, misalnya itu pokoknya mah hak prerogatif Allah berdasarkan ilmu dan ilmunya. Tapi misalkan hubungannya dengan asma wa sifat misalnya karena kehendak Allah itu qadir, misalnya Allah maha kuasa, bahwa Allah maha tahu, Allah maha bijak. Nah jadi uluhiyah mah sebagai konsekuensi, nah jadi bakal nyambung, jadi sebagai konsekuensi karena Allah satu-satunya yang berkuasa, satu-satunya yang qadir, misalnya Allah yang mengatur segalanya, maka hanya Allah yang layak disembah gitu. Jadi urutannya itu sifat jaiz paling tadi ya yang lebih dekatnya rububiyah didasari asma wa sifat, dan insya Allah akan melahirkan uluhiyah.
sebagai hamba pasti jadi yang wajib diibadah itu hanya Allah gitu. Sapertos gitu banyak niatan Bu Apong. Nuhun. Atur nuhun. Abdi Biasa. tiasa nian Bu Mangga waktos. saha Wida. Abdi Mangga Bu Ida. mohon. Sudah lah. Mangga ada Ima Bu Apongnya Tambihan diskusinya panginten Iya, Bu diskusinya. Ida paling mana? Mangga Bu Ida. Tambihan kang ngiatan walaupun Allah itu kan mempunyai sifat jaiz terus dikaitkan dengan apa itu qadir atau takdir, tapi Allah itu ketika memiliki sifat jaiz Allah disertai juga dengan al-hakim, bijaksana. Jadi Allah tidak, karena Allah itu punya sifat jaiz, sayang Allah tidak seperti itu gitu. Allah mah beda, di sini beda sifat-sifat Allah dengan manusia. Kalau manusia mah ketika dia punya kekuasaan al-qadir, dia berbuat tanpa didasari al-hakim. Nah, sedangkan Allah ketika dia memiliki sifat jaiz, terus dikaitkan dengan rububiyah, dikaitkan dengan uluhiyah, termasuk tadi dikaitkan dengan asma wa sifat. Nah, di asma wa sifat juga itu Allah ada al-hakimnya. Itu mungkin ya. Jadi ketika kita yakin dengan adanya tadi tauhid rububiyah, tauhid uluhiyah, tauhid asma wa sifat. Nah, dari asma wa sifat itu juga kita lebih ketika Allah al-qadir, ketika Allah al-muqtadir. Nah, ada sifat-sifat yang lain yaitu al-hakim, al-aziz. Di Quran kan sering dikatakan innallaha azizul hakim ya. Ketika Allah itu berkuasa, gagah, tapi Allah itu juga al-hakim. Nah, itu jadi lebih meyakini ketika Allah berkehendak dengan sifat jaiznya, ada sesuatu yang menimpa pada manusia kan tadi Allah nyiptakan iya bade kieu mangga, tapi Allah ketika menciptakannya dan mengurusnya kepada kita, yakin juga dengan Allah itu al-hakim. Itu mungkin untuk nambah keyakinan kita terhadap akidah rububiyah, akidah uluhiyah, dan juga akidah asma wa sifat. Itu mungkin tambahan anak. Matur nuhun beda. Ya. Nuhun Atos Bu, panggil atur nuhun. eta mah cekap entennya anu perterusan bahan daya Nuhun. video sanes aya nu Pertemuan ieu mah akidah we unggulnya. Cekap pangitan akidah unggul pami ibadah sareng muamalah ke pertemuan nu sanesna kipados rada nyase nya Bu. Wengi teuing, ibu-ibu mah teu kenging wengi teuing. Sanes Atos wae dugi ka 7:30 wae, ti 7:30 dugi ka 7:30. Oh Ibu, Nuhun hawatos. ya penasaran hiji deui nya punya. Upami di agama nu sanes. Upami di agama nu sanes, Bu, sok nyebatkeun akidah. Ta upami secara bahasa pan tali ikatannya bunya. Nah, sah-sah wae gitu. Non muslim nyebatkeun kalimat akidah kanggo keyakinanana gitu tah. Seolah ngadopsi bahasa Islamnya bahasa urang. Nah, sah-sah saja gitu secara bahasa nyebatkeun akidah kita ih meuni kuraos teh ngadopsi nu urangnya. Mohon. Mangga potong terakhir. Ai bahasa mah sesah. Mohon. Akidah bahasa mah sesah ngabatasina da panginten urang ge sami seueur ngadopsi tina bahasa-bahasa nu sanes sok sanaos bahasa Arab mah bahasa Islam hampir 60% nya bunya dina bahasa Indonesia ge diadopsi nya akibat akulturasina kitu. Sanes muhun sanes ku urang Islam mungkul tapi ku aranjeunna nya ceuk urang teh ieu ka eranya naon akidah teh pada mah akidah mah meungkeut tah secara bahasa mah geus painten nu dianggap ku aranjeunna secara bahasa akidah teh kayakinan nu meungkeut kana hatena ari urang mah akidahna nu meungkeut kana hate teh yen Allah hungkul nu aya dina hate urang, Allah hungkul nu Rabbuna, Allah hungkul pemilikna, Allah hungkul malikuna, Allah hungkul ngagaduhan sifatna. Eta nu janten akidah urang mah. Tah ceuk aranjeunna mah nu janten akidah teh
naon nu seperti diyakini ku aranjeunna nya ngahukuman sah-sah saja dari sanes nu urang ieu. Nu Ulah kendelnya punya. Ulah kesel. Bahasa mada milik Wayang umat seperti sadayana. sapertos salam hamdalah geuningan artisnya sok astagfirullah alhamdulillah salam dianggo bahasa-bahasa urangnya upami teu ngikeut kana manah mah teu janten hidayah nya punya teu Nah, janten eta Inti namanya punya cara ucapan lisan jeung hate teh meureun kedah kami nya. Kan aya nu bahasa unggulnya astagfirullah tapi na anger we kitu tah. Timpak pada diri gitu eta istighfar teh. Mun laras tadi ari urang mah nya ngupayakeun diri dan memang rada susah bunya ngupayakeun diri naon anu terucap teh eta biji tina mana gitu. Pamitos janten akidah mah bu seperti urang kan sok aya eta mah atuh saakidah cenah mun persis deui nyebutna teh saakidah berarti lamun lain jeung persis berarti teu saakidah. Aya kan gitu teh. Eta mah nikahna jeung saakidah. Eta teh berarti ngagaduhan keyakinan yang sama terhadap sesuatu gitu. Paling ge saikhwan. Dina hal-hal nu sanesna mah berarti. Mun kedahna mah kan gitu. Eta teh Bu Pen di masyarakat mah eta batu sanes akidah jeung anjeunna. Alah akidah atuh eta mah cenah tuh. Pakatku Jadi atos. Berarti satu lamun keyakinan bentang terhadap sesuatu. Mangga teraskeun Bu. Oh, sok Janten nyebat kedah bentang. namanya. Iya. Sareng sanes mah teu akidah eta mah gitu. Jadi akidah teh diartikeun teh tiga samadhab gitu. Sanaon padahal mah akidah mah sakayakinan urang jeung aranjeunna kan kedahna mah satu keyakinan dan teu benten keyakinan tapi pemahaman yang berbeda sok dianggap eta teh akidah jeung nusa jamiah teh pada hari urang mah henteu gitu. Jeung aranjeunna asa akidah ngan benten pemahaman di pikih panginten gitu. Kali atuh meng gitu. Gitu panginten Bu Pen, hapunten ibu-ibu bilih ka mana mendi nya nyarios mah. Tas laras ibu tas iya. Malum. Jadi inti nama disimpulkan Nuhun, Bu Bu, Hendrayati atau Bu Apong. Jadi inti nama misalkan akidah teh kan biasa hartosna teh keyakinan, kepercayaan. Ketika non muslim menyebutkan akidah kami berarti kepercayaan, keyakinan mereka walaupun kalau secara istilah mahnya Bahasanya punya. Ya, pami secara bahasa mah sah-sah saja we teu nanaon. Tapi pami secara istilah mah kan di Islam akidah itu keyakinan kokoh kita terhadap Allah kan, misalnya akidah kepada malaikat, terhadap kita. Jadi akidah Islamiyah eta mah pami akidah secara itu mah kan terus jadi bahasa nasional kayaknya. Jadi maksudnya tidak terlalu salah ketika non muslim menyebut akidah seperti itunya terus apa segitu tadi. Nah, kemudian kumaha atas wae ditutup wae. Pamita teman paintenya dina kakirangan sareng kalpatanana mudah-mudahan ieu mah da sasarengan we sanes berarti naon lah sanes ngajar gitu punya sanes ieu da ieu sasarengan gitu da matarina mah sadayana ge tos aruninga gitu tos ngarabru tos arwi Bunen meuni kitu. Lope. Mangga aku lu qauli hadza wa astagfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lope buka ibu. Tadi baru kahala bade di foto sadayana dibuka heula sana. Bade di Lope ka ibu mah sanes kitu. Tah, di lopean deui bukan. Oh, bukan tuh. Sok 1 2 3. Tapi teh nah beuteung mararuka di abdi mah nya sinyal naon. Geus 1 2 3. Nuhun. Nah. Atosnya gitu. Nah, Jumi. Sekedap. Simpan. Nah, Atosnya. Baiklah, kita tutup malam ini. Terkadang kita juga masih dalam tauhid ya, misalnya rububiyah,
kita, bagaimana kita kadang masih kurang ya dalam ilmu tauhid tanya sim kuring khususnya gitu ya. Bagaimana keyakinan kita ya terhadap tauhid rububiyah lebih kuat lagi, mengesahkan Allah dalam perbuatan Allah kepada makhluk, yakin tentang Allah yang memberi rezeki, Allah yang mengatur alam ya. Misalnya kita suka afirmasi, saya sehat, saya dapat rezeki, saya hidup karena Allah yang mengatur. Jadi intinya itu. Kemudian tauhid uluhiyah, mudah-mudahan kita juga semakin yakin mengesahkan Allah dalam perbuatan kita ya. Bagaimana kita berdoa hanya kepada Allah, kita sujud hanya kepada Allah, kita minta tolong hanya kepada Allah, bahwa saya hanya menyembah Allah, saya hanya menggantungkan hati kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang terkadang sering kita ya dengan duniawi yang begitu menggoda gitu ya, terkadang terkalahkan juga gitu ya. Kita mohon perlindungan kepada Allah. Juga tauhid asma wa sifat, mudah-mudahan kita sangat meyakini ya bahwa Allah itu Maha Rahman, Allah Maha Pengasih, Allah itu Maha Alim, Maha Tahu, Allah Maha Mendengar apapun keluh kesah kita ya, Allah Maha Melihat apapun yang kita perbuat, Allah Maha Mendengar doa-doa kita. Tetapi tentu saja pendengaran Allah tidak sama dengan makhluk gitu ya. Nah, jadi itulah ketiga tauhid yang harus kita kuatkan ya. Mudah-mudahan dalam menjalani kehidupan ini ketauhidan kita semakin hari semakin kuat gitu ya. Nah, hanya itu saja persembahan ya pada pendidikan anggota di sesi pertama. Kami haturkan apresiasi yang setinggi-tingginya kepada Ketua PD PSSI kita ya Bu Apong yang sudah menyajikan materi yang sangat luar biasa. Teriring doa jazakumullah khairan. Semoga ilmunya semakin berkah, semoga menjadi sedekah jariah untuk beliau dan kita yang menyimak. Mudah-mudahan semakin hari kita semakin kuat akidah kita, ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala, semakin hari semakin dekat ya, semakin terpaut dengan Allah dan semakin mencintai Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam. Hanya itu saja, kita tutup dengan subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu alla ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahu ya'khudhu bi aidina ila ma fihi khairul lil Islam wal muslimin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Pamit ibu-ibu sadayana. Waalaikumsalam. Si ada. Turun ibu sadayana hatur nuhun. Waalaikumsalam. Mati ya. Oh,